Muslimin mbak ya, sina ibadah weh ku pangeran teh. Neangan duit, neangan rejeki, saulas saoles, saulas saoles. Da moal dibawa paeh yeuh moal. Ari eta murun ka anak incu, da engke ge dirizkian ku pangeran. Kitu mukminin mah tong boro mah nya. Urang jelema cacak urang ningali sato hewan oge geuning anjing babi ge da dirizkian ku pangeran. Sok ayeuna kabeh sakur nu hirup dirizkian ku pangeran. Dirizkian ari Allah ngadamel peujitna wungkul teu ngadamel keur eusi peujitna. Itu atuh Allah mah lengkap ya, ngadamel peujit teh jeung eusina, ngadamel panon jeung penyeuweunana, ngadamel huntu jeung gegeleunana, capekeunana bener teu, ngadamel ceuli jeung dengeunana tuh, ngadamel ieu baham teh jeung naon tuh, ngadamel genggerong jeung naon kitu, ngadamel suku jeung naon tincakeunana, ngadamel bujur jeung diukeunana. Kitu lain. Hah? Lengkap ieu matak. Teu pantes jelema nu iman ka Allah make jeung sieun teu dahar. Tong sieun teu dahar. Teu pantes jelema nu iman ka Allah boga anak boga incu tuluy stres, anak incu aing engke sieun teu dahar. Teu pantes. Hah? Seingat, nah sebabnya da Allah teh lengkap ngadamel teh disayagikeun ieu. Ngan lamun urusan hidayah tah eta mah teu kabeh jelema dibere. Aya nu dibere aya nu henteu eta mah. Tah ieu anu kudu dihariwangkeun. Ari urusan dahar mah da kabeh dibere, kafir dibere, mukmin dibere, ari hidayah kafir dibere teu. Nyante. Sementara anu bisa jadi sabab asup ka sawarga teh apa di hidayah, anu jadi wasilah salamet tina seuneu neraka apa di hidayah, lain bisa dahar, lain loba duit, lain tah ieu kudu dihariwangkeun teh. Pikiran hidayah keur anak incu, pikiran kurang hidayah keur balarea, sabab ieu mah perkara anu ku Allah teu dibikeun rata. Ari bab dahareunna dibikeun rata. Tong sieun teu boga jodo, da bobogaan ujang geus dilayankeun ku pangeran. Bobogaan nyai geus dilayankeun ku pangeran. Itu tong sieun eta huntu teu cupak capek. Da capekeunana oge geus didamel ku Allah. Allah teh teu ngadamel huntu wungkul eueuh capekeun. Kahartin teu. Numawi ku Allah dina Quran dieces-eceskeun wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, ya kabehanna ge anu kumalenang di alam dunya tuh tek tek bengek kan aya tek tek bengek gitu kan anu sorana tuk tek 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 gitu kan beng anu ngapung gitu kan ngek anu aya soraan gitu kan. Kabeh anuku melip anuku mara kumaraya kabehanana ku Allah dirizkian, janji Allah inna alallahi rizquha. Hayu geus janji Allah mah ieu tong make jengkeun rek jelema rek sato rek mukmin rek kafir da Allah geus janji rek dirizkian kabeh geus aya rezekina masing-masing disetel-setelkeun naon bubutuh panon naon bubutuh ceuli bubutuh irung bubutuh huntu geus kabeh ku Allah geus disayagikeun tongkeun da ku Allah geus dijanjikeun. Begitu urang ningali kahirupan nyawe sok manungan sato urang mah boga akalnya eta lalajo lalajo sato tingali dirizkian kabeh ku pangeran. Dirizkian ningali sireum, ningali cak-cak teu pakurang. Aya we rezekina teh ku Allah teh didatangkeun kitu rezekina teh. Pancek urang basa kieu mun teu ngakal teu nya urang mah kitu. Mun teu ngakal moal aya ceuk urang eta cak-cak bogaeun akal. Sireum
kupu-kupu cik tenyo barang dahar teh kan mun ditafakuran urang nada barang dahar biasa hariirup hariirup make akal henteu jang teu make akal da didatang-datangkeun ku Allah. Oh gitu geuningan cara Allah ngarizkian teh gitu kan. Aya anu ieu satona nyampeurkeun tapi geus disayagikeun dirinya ku Allah teh. Aya anu manehna mah keur cicing datang gitu kan pirizkianna teh rupa-rupa ngan intina kabeh dirizkian ku Allah taala. Naon atuh aing jelema make kudu usaha? Apan jelema mah boga akal tah bedana jeung sato teh. Tuh ieu teh usaha teh adab-adaban ka pangeran. Lain pangeran teu kawasaeun mere rejeki ya ka urang, urang cicing di kamar kawasaeun wae tinggal dicontona orok dina jero beuteung direzekianing ku pangeran tinggal orok geus kaluar nya teu boga akal geuning hirup we direzekian ku pangeran kumaha we sababiahna mah hidungna bapana nyaheun make jeung neangan rejeki ka ditu ka dieu keur sakeur anak intina mah Allah rek rejekian orok aya orok boga akal bisa ngakal teu. Bisa lempak, bisa ngomong, tapi bisa nanaon. Dirizkian, dirizkian tuh, ya. Pangeran makawasan. Ayo urang, kudu make jeung macul sakarupa. Eta mah adab-adaban ka pangeran. Sok kainya make usaha. Lain pangeran teu kawasaeun, ngan urang kudu sopan ka pangeran. Geuning tong boromah urang nu boga akal, cacak sato hewan ge ngingkig we. Geuningnya. Hayam ge geuning turun tina tatangkalan teh tuluy diabringkeun anak-anakna teh tuh neangan dahareun eh manggih we geuningan tuh geuningan kitu aya dicontohan ku pangeran anu teu make ngingkik sato ciga kuuk di jero eta mah dikiriman geuningnya naon eta teh gatuh gatuh. Wah, eta mah dikiriman we. Geuning manehna mah mun dikeun ngabugigag we, gawena teh barang hakan we. Nepi ka dayut awakna teh. Teu tingali. Ku Allah dirizkian boga akal teu. Heuh, kitu. Kitu. Nah, matak tong keungseun teu dahar. Tong keungseun teu make entok, entong-entong. Ngingkik mah ngingkik ge usaha. Ulah nyaritakeun mun aing teu usaha mah moal bisa dahar ulah. Ulah da ku Allah ge geus distel-stelkeun rezekina. Pangna usaha ieu mah adab-adaban. Ya, jelema boga akal adab-adaban. Tuh.